TV ni stoning aing mah. Dasar emang kudu nurutkeun zaman sugan. Ayeuna mah teu make sorbok, ayeuna mah teu hirup. Wuh, aing kuat geus areuyan kieu aing mah geus naonan murni ieu jigana. Loba areuyan kieu. Wuh, aing mah lupa beulit deui. Padahal mah pemerintah teh ulah sagala pake sorbok-sorbok. Borong sakur meuli sorbok ayeuna mah. Meuli beas segala rese. Kadang kapanggih, kadang henteu. Bayangkeun we beas ayeuna saliter ge geus 8.000. Boroning meuli sorbok ayeuna mah. Dan udud sabatang gini hese. Kemana ya geus kieu yeuh udah ngadang dananana. Parah pusing aing malah. Sugan ieu keureung ieu liwat ieu. Tukang servis. Kamari mah servis servis we. Teuing servis TV apa teuing teuing servis sempak. Het. Zaman ayeuna pan jelema loba nu baringung ya teu kabeuli stropbok atau apa nya. Aing rek jadi tukang servis ya ah. Kajeun pura-pura we. Rek bisa rek hanteu ge. Ah, sugan kabelah dieu ye. Aya nu TV-na parah eh. Servis, servis. Servis, servis. Mang, servis lain, Mang. Oh, Oh iya, si nyervis TV lah. eh, paeh Kang TV-na. Oh, oh. Tuh. Oh, nya. Nya nya kadang-kadang nyervis jelema ge bisa. Ah, buset deh. Kumaha cenah ya mun geus kieu ye. Ieu TV zaman Jenderal Sudirman ieu TV. Nya wayana aya kos kieu. Ilok TV ngaranna ieu. Sesron. Eno apa ieu? Ye. Ieu mah lain sesron. Orson. Orson. Eh, ho. Mah. Geus lah, enak urang eksekusi wae. Heeh. Kumaha ye sangkan bisa hurung gitu. Bisa hurung. Heeh. Gampang. Kumaha? Kayak orang servis, Heeh. urang bongkar ya Kang ya. Tah geus hurung, Heeh. duruk. Goblok sih mah eta mah. Boleh meureun eta mah selain Tenang servis. urusan urang Kang. Heeh, geus. Bang surpa servis mah. Heeh. Kamari ge bual budak orang servis. Nya ampun dah. Menuju panas ieu dah. Cenah ngade-ngadenya ayeuna kudu make sorbok wae. Kumaha cenah ieu? Oh, tong kudu jeung saya mah Kang. Oh. Turup ge dire pasangkeun di antena. Buset. Lah, sarua eta ge set top box. Sok. Septok. Oh, Gitu mah. Selepok. Oh. Eh, lah, Pokokna pokona eta lah. Oh. Ieu mau ge teu mau obeng deui Kang. Set nih nya. Kumaha sih servis teu mau obeng-obeng acan. Kieu lah. Eh, moal geus barabur Kang. Oh, geus. Ya kungsi mah 3 tahunan mah. Udah harus. Duh, Set iya. mah. Geus tuning. DP lah tukang DP. DP. Oh, di mana wae kudu pake DP Kang. Set aing kudu make DP wae aing mah. Iya. Iya bener-bener ieu tukang ieu teh. Tuh, DP na make HP heula we tah. Ayeuna HP. Duh, oh geus lah. Oh, geus bara duiteun gitu tah. Ya mungkin ya ku abdi kayak pada di bawah TV mah ya. Oh. Kayak aja teh tong ditangguhan lah. Oh, geus. Heeh. Ya asal ulah ngalakon dijual wae ieu TV na. Moal. Oh. Ya syukur-syukur si Akang poho atuh. Buset, geblek. Syukur keun urang Ya aing poho. lalajo make naon? Oh. Oh, TV. Geus lah Kang ya, kayak kurang diangkutnya lah ka motornya. Oh, siap siap ayo. Set beres ya naon ya? Di digendong kieu. Aing ngerek ieu yo. Servis TV-na. TV. Dangdang TV. Oh, servis. Emang kunaon sih? Ah, oh, lapor nih kok sireum-sireuman acan. Eh, Bang TV sih biara, TV kos kieu mah TV goreng. Lah. Set teh Ieu meuli TV ti keur zaman Jenderal Sudirman sugan. Buset, bisa jadi. Yo merekna ge merek Orson. Orson. Oh. Aing boga di merek-merek dek aya ge. Ngomong di bawah itu nya. Oh, Ye. sok ayo. Het ribut wae rek nanyakeun uing kumaha ieu. Emang sia bisa? Het Bang dangdan kos kitu mah teu bisa. Oh, coba Mang. Eh, dah di HP ieu Oh, TV na. aku Het, oh. Bang dandan TV ku ribet banget urusanna. Untung kita dulu sih sini ah. Hodong tanda urut mana bisaeun. Ih, osok gitu lah orang. Urang ge sarua Kang sakola mekanisme teh ya. Eh, naon apa mekanik? Mekanik biasa dangdan TV. Lain dangdan parahu. Buset, beresnya berlayar meureun. Gila. Oh, aing ampun lah. Iya. Cenah zaman ayeuna mah kudu make sorbok wae cenah. Serbocok, hat baik mau teh ah. Serbocok anu teh ditempelkeun ka luhur, Heeh. kabel teh ka handap. Oh, kabel ka handap. Aya ka handap ieu nya. Heeh. Aya trapo. Heeh. Colokeun trapona. Hirup. Amun teh hirup kade colokeun gawang bool. Hirup. Jos kadinya, hirup. Ye. Ambeien nu aya. Di imah kuria Kang tong kudu make kaos hitu. Make naon atuh? Yo, VCD diteundeun di luhur. Oh, aya pasti aya gambaran. Lain, hiber. Biar sugan sih mah. Naon naon. Ieu tah, aing manis tuh nih aing teh lalajo TV zaman ayeuna teh ya. Eh, zaman ayeuna mah TV kudu make serebok. Oh, puguh ribut banget ayeuna mah. Ya, serbok nyon teh serbok. Oh. Cara pakainya, cara pakai. Teu puguh. Ya 3 kali sehari nya. Iya. Oh, minum obat 3 kali sehari. Oh iya, beunang. Kitu baca. Ya antina kaluhurkeun. Heeh. Serbok tempelkeun ya. Heeh. Amun teu cedangkeun wae eta serbok. Heeh. Dadetkeun kali yang tai. Heeh. Hok mah teh burinya itu ujian ge. Hangit amat. Gitu. Mau teu mantep Eh, serbok. ngomong-ngomong ge ieu di dangdanan moal ye. Ah. Hayangna mah dangdanan Kang. Duh. Ya pararusing ieu bu sia teh. Urang ilok erek ngalajon teh pi kos kieu eta gambaran. Eh, Bang Tumi biara. Piceun anu kos ieu mah jeung naon sih? Ya kos kieu ge sehat bermakna bagi uing mah. Teu zaman tapi kos ieu mah kos naon ieu alabatan kurungan hayam. Set. Ayeuna mah daripada terjadi duit ieu TV kumaha lamun urang tukerkeun ye. Tuker mendingan ge mun Ka anu mah. ipis ta ipis. Oh, TV oh ini aya. Lain kampilan papan. Kat boy sekalian sih. Urang hidang sia. Ketemu kuburan meureun. Langsung kubur ku sia tah, teh hirup keneh wae mah. Ampun. Da geus ludes. Saking tong sagala boga TV. Hese pamarentah teh hese sebenarnya mah. Lah, Makin rakyat leutik. benar benar benar. Ayeuna milih meuli sorbok apa milih meuli beas? Tah eta kitu cak mah jeung beas lumuk. Heuh, ayeuna urang teu meuli beas. Lah, moal nyatu ieu. Moal, teu bae ngabelaan sorobok. Heuh. Lah kecil. Gampang jelema mah kudu make beas nyatuan mah. Kenang. Aya itu gatem itu. Oh, set. Subuh henteu untuan main. Ya kumaha Kang ya jadi nah dangdan jadi moal. Hek, aing mah. Ieu sia moal bisa teu? Ah, Bisa, aing geus biasa gagawean TV kos kieu mah. oh, begug tah. Buset. Nu aing kemarin ke dandan ke aing, buset teh balik dia TV. Oh benar. Masalah tah. Beladung. Geus tuning ieu mah goblok. Artinya dibawa sia yeuh. Bawa ka aing kitu poin dandan dijajal deui masuk hirup. Oh, geus ayeuna kieu Kang nya. Oh. Eta wayahna we ye. Ya. Lain cenah eta ye. Buset deh. Ayeuna mah ku urang rek diservis ieu kak layar-layarna diganti ye. Alus mantep, murah, alus. Candumuk, candumuk, candumuk urang bisa dangdanan Kang. Oh. Mau teh alus teh mau teh herang ujian lagi TV alus dangdan mah ieu. Boga di imah layarna alus ieu layar. Layar naon? Layar tancap buset. Benar benar mah. Eta mah film atuh. Kitu. Geus ah ngomong-ngomong ge itu tulus mah Oh. abdi makat dia nek nyervis dia nyervis ieu. Naon lah nya. Nah, ada saja gampang ujian Oh. dangdan ku kajian. Oh. Eh mangga. Ayo ayo. Ini kieu ya Kang ya nya. Yo. Ieu TV ku lagi bawa lagi dangdanan. Oh, sok ayo. Jadi geus. Het deh Bang TV kos kieu daruh haresek duan. Tuning aing mah nya aing hayang lalajo. Pas batur teh lalajo TV. Bang ngomong tadi ku make serebok. Oh, set euy. Amun aya mah ku sia nya serboknya. Ieu kan atuh. Pake heula ku sia serbokna. Sugan hirup kitu. Jajal mah teh jajal heula sugan hirup. Geus bawa heula ka ditu lah. Ngomong doang coba aing buktikeun lah. Kade meledug tah. Moal. Ah, baru dibuka. Ah, teman-teman motornya aing ah, Bang TV kos kieu ah.